Ketika dikurbankan ke Allah, saur Allah dina Al-Qur'an, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum. Tidak akan sampai kepada Allah darahnya, tidak akan sampai kepada Allah dagingnya, tapi yang sampai kepada Allah adalah ketakwaan di antara kalian semua. Ngadoa Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli minas salihin. Rabbi wahai pangeran abdi, habli berikanlah kepadaku minas salihin keturunan yang soleh. Makana lamun hoyong gaduh putra amalkeun ieu saur pun guru mah. Bari eta malaikat Jibril teh nyandak kibas, nyandak domba anu sakitu ageungna. Ditebus digentos kana Nabiullah Ismail teh kunaon ku domba tadi. Tah ieu domba teh mangrupikeun salah satu binatang anu bakal lebet ka surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarna bil qurban. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli fasallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasalli li rabbika wanhar. Hadirin jamaah pengaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sasih ayeuna teh lebet sasih naon? Sasih naon? Sasih rayagung menurut bahasa urang. Tapi dina kalender Hijriah ieu teh sasih teh nyaeta sasih bulan Zulhijjah. Iraha lebaran teh, lebaran gitu kan, lebaran haji, lebaran Idul Adha gitu kan. Aya Idul Fitri, aya Idul Adha. Ari Idul Fitri mah lebaran parantos sasih saum bulan Ramadan. Tapi ketika Idul Adha itu adalah lebaran haji. Dalam lebaran haji, dalam bulan Zulhijjah ada perkara, ada hal anu mana ieu ibadah teh teu tiasa diengkinkeun deui, berhubungan dengan zaman, berhubungan dengan waktu. Naon eta? Nyaeta kurban sareng ibadah haji. Jadi teu tiasa diengkinkeun deui. Ayeuna kalem lah, kin we kurban mah sasih Muharram, teu tiasa. Naon margina? Margi nu namina kurban udah termaktub, udah tersirat, udah tertulis menurut Al-Qur'an, hadis dan keterangan para ulama yang namanya kurban itu dari mulai tanggal 10 dan hari Tasyrik. Naon hari Tasyrik teh? Tanggal 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Jadi waktu kurban itu tikawit lebaran haji tanggal 10, 11, 12, 13 bulan Zulhijjah. Makana diharamkeun puasa sunnah. Diharamkan puasa pada hari raya, baik itu Idul Fitri ataupun Idul Adha. Dan hari Tasyrik haram puasa gitu. Sakumaha getol oge eta mah tos aya coretna, keteranganna abdi mah da getol da tos kitu keteranganna gitu kan. Berarti bulan Zulhijjah
waktuna kurban dari mulai tanggal 10 sampai tanggal 13. Ayeuna haji oge kitu. Haji itu kan Arafah ya. Anu ngabentenkeun antawis umroh sareng haji, ari umroh mah teu aya wukuf di Arafah gitu kan. Ari haji mah aya. Saur Kangjeng Nabi al haju Arafah. Nu ngaranna haji teh nyata wukuf di padang Arafah. Eta umroh mah tiasa iraha wae, tapi ketika yang namanya haji mutlak wukuf di padang Arafah itu tanggal 9 bulan Zulhijjah. Tah Pak. Bentena antawis naon yang namanya ibadah kurban haji itu sudah ditentukan waktunya. Timbul siji pertarosan. Naon hartosna kurban? Kurban itu mendekatkan diri ataupun diterangkan dina kitab fikih itu al-udhiyah ataupun sembelihan. Mendekatkan diri kepada Allah dengan menyembelih hewan kurban. Sejarah kurban di mana? Ternyata setelah dibuka Al-Qur'anul Karim di surah Al-Maidah ayat 27 Allah ngajelaskeun memberikan perintah kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata kurban itu sudah ada sejak zaman Nabiullah Adam alaihi salam. Di mana cenah? Di surah Al-Maidah ayat 27 Allah ngadawuhkeun Bismillahirrahmanirrahim. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hartosna wallahu a'lam bimuradi. Dan ceritakanlah oleh engkau wahai Muhammad kepada mereka, kepada umatnya, berita tentang dua putra Nabiullah Adam alaihi salam dengan sebenarnya. Ketika keduanya berkurban, maka Allah menerima kurban dari salah satu keduanya. Walam yutaqabbal minal akhar, dan Allah henteu nampi kurban ti anu sanesna. Qala la aqtulannak, nyarios salah sawios putra Nabi Adam nyaeta Qabil, la aqtulannak, pasti saya akan membunuh engkau. Qala ngadawuh putra Nabi Adam nyaeta Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin, sesungguhnya Allah menerima kurban dari orang-orang yang bertakwa. Nah, dijelaskan ku para ahli mufassirin. Surah Al-Maidah ayat 27 ini menceritakan tentang dua putra Nabiullah Adam alaihissalam. Dina sejarah dicarioskeun bahwa Nabiullah Adam alaihissalam sareng ibu Hawa teh gaduh putra dugi ka 40 nya gitu kan. Nu terakhir nyata Nabiullah Sits alaihissalam. Ketika putra anu pertama kembar-kembar Pak, nyata putra anu pertama teh nyata Qabil dengan Iklimah. Nu kadua nyata Habil dengan Liudha. Allah memerintahkan piwarang nikahkeun putra Nabiullah Adam alaihissalam teh supaya ulah jika kadulur meureunnan jadi aya silang disilangkeun, da teu aya di kudu kasaha meureun harita mah teu aya jalmi deui. Syariat Nabiullah Adam alaihissalam. Akhirna perintah Allah disilangkeun Qabil nikah ka Liudha, Habil nikah ka Iklimah. Protes, sahanu protes teh nyata Qabil. Kunaon protes? Margi ari Iklimah mah lebih rupawan, lebih cantik daripada Habil. Matak tos adat lamun ninggal istri pasti tina fisik heula, geulis henteu gitu kan. Ternyata ti zaman Qabil keneh gitu kan. Nah akhirnya Allah memerintahkan kepada Nabiullah Adam, sok ayeuna mah perintahkan kepada putra-putramu, kepada Qabil sareng Habil piwarang kurban. Saha wae kurban anu ditampi eta anu bakal nikah ka Iklimah. Diceritakan bahwa Qabil mah ahli dalam bidang pertanian, tatanen, melak sampeu, melak bawang, melak tomat,
melaksosin meureun kitu. Naon wae anu aya di pasar sayur-sayuran eta dipelaku Qabil. Ari Habil mah putra Nabiullah Adam ahli peternakan. Ternak naon wae ti mimiti ternak unta, sapi, naon deui? Domba, eme meureun eta tah. Ketika diperintahkan oleh Allah untuk berkurban, beda karakter Pak. Ari Qabil mah milih tina hasil pertanian teh justru anu baruruk. Itu ayat teu. Di urang ayat teu. Ayat teh kumaha? Jadi dulur Qabil meureunnan. Lamun rek sedekah teh ye merek kue anu geus bau tengi gitu kan. Nu geus bulukan, bolu oge gitu kan. Nu teu kadahar tong boro-boro batur sorangan geus teu hayang nuang gitu. Aya teh nu kitu. Dipasihkeun ka nu sanes teh rangina geus bubuk, bahkan geus bau tengi. Terus naon deui? Terusna deui mere cauna geus buruk. Ayeuna masihan eta, masihan tadi teh naon? Boluna geus bulukan atawa roti geus bulukan geus kadaluarsa expire cek budak ayeuna mah. Tah kos gitulah gitu kan ari Qabil mah berarti lamun aya nu kos kitu eta teh dulur Qabil. Akhirna Qabil mah milih nu kitu hasil pertanian teh. Ari Habil kumaha? Habil mah justru milih hasil peternakan teh nu pangsaena. Domba na ge domba pangbadagna, pangageungna. Naon margina? Margi bade dikurbankeun ka saha? Ka Allah. Jadi lamun ayeuna aya nu kurban milih domba na ge pangsaena, pangagungna, pangsehatna, bebas tina naon PMK mun zaman ayeuna mah komo divaksin heula mah kitu kan. Eta berarti dulurna Habil. Tapi lamun ayeuna bade kurban domba na ge domba kacang, jaba geus cacingeun, geus begeng, jaba panonna oge geus lamur gitu kan. Berarti eta dulurna naon? Dulurna Qabil. Ari Habil mah langsung pangsaena mendapatkan perintah margi ieu dikurbankeun ka Allah. Ketika dikurbankan ke Allah, saur Allah dina Al-Qur'an, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum. Tidak akan sampai kepada Allah darahnya, tidak akan sampai kepada Allah dagingnya, tapi yang sampai kepada Allah adalah ketakwaan di antara kalian semua. Akhirna disimpan tadi gunung, anu ditampi teh saha? Ternyata anu ditampi teh kurbanati Habil teh domba anu pangagungna, pangsaena. Saur Qabil la aktulanak, karena ada sifat hasud, tersep lamun batur menang nikmat, tersep lamun batur menang kanikmatan, tersep lamun batur menang rejeki. Tah kos kitu kos Habil, kos Qabil gitu kan. Sampai-sampai Qabil mah la aktulanak, aku yang akan membunuh engkau. Sehingga bukan hanya perkataan saja, direalisasikan dalam kenyataan. Ternyata Qabil membunuh Habil. Inilah pembunuhan yang pertama terjadi di alam dunia, nyaeta Qabil ngabunuh Habil, kakak membunuh adik. Sejarah pembunuhan yang pertama. Naon sababna? Sababna ternyata penyakit hate. Penyakit hate na naon? Hasud, iri. Teresep ningali batur menang kanikmatan. Kuduna mah kumaha? Yang harusnya adalah dicontoh ketika orang lain mempunyai kenikmatan teh. Diwalar ku Habil, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah menerima kurban dari orang-orang yang bertakwa. Selang beberapa generasi sampai pada generasi Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Tadi surah Al-Maidah ayat 27
Diterangkeun deui dina surah As-Saffat ayat 95 sampai 101 tentang bagaimana peristiwa lungsurnya perintah kurban kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kenapa Nabiullah Ibrahim alaihissalam diperintahkan kurban oleh Allah? Margi Nabiullah Ibrahim alaihissalam atos nazar. Jadi lamun urang gaduh nazar kedah direalisasikeun kudu dicumponan. Naon margi da margi eta janji ke Allah. Contoh kumaha? Lamun abdi pajeng tanah nadar ieu bade dianggo angkat haji kudu tapak. Naon margina bakal digampilkeun. Nabiullah Ibrahim alaihissalam waktu harita dina sejarah anjeunna menyembelih motong berenang domba, sapi, bahkan unta. Sehingga saur Nabiullah Ibrahim alaihissalam, andaikan saya punya anak maka akan aku korbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Sehingga Nabiullah Ibrahim karena itu diberi gelar sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Ari Nabi urang mah diberi gelar naon? Habibullah, kekasih Allah. Naon bentena antawis Khalilullah sareng Habibullah? Ari Khalilullah mah dipasihan teh kedah nyuhunkeun heula. Contoh urang masihan jajan aya urang kalih 2 ieu. Ieu teh putra urang sadayana. Bade dipasihan ku bapa sebagai ramakna, ieu urang kalih ge 2 putra urang sadayana. Tapi anu hiji mah dipasihan jajan teh kedah nyuhunkeun heula. Pak, nyuhunkeun kanggo jajan atuh 10.000 ku bapa dipasihan. Kunaon margina? Margi ieu murang kalih nyuhunkeun namanya dipasihan. Ari anu hiji deui mah henteu nyuhunkeun ka bapak teh, tapi ku bapak teh dipasihan 10.000. Tah, anu ieu mah Khalilullah, anu ieu mah Habibullah. Kunaon Nabi urang disebat Habibullah? Dina sejarah ketika Allah bertanya kepada Nabiullah Musa alaihissalam, ketika Allah bertanya kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam, man anta ya Ibrahim, siapakah engkau wahai Ibrahim? Nabiullah Ibrahim menjawab, ana Khalilullah, aku adalah kekasih Allah. Allah naros deui ka Nabiullah Musa alaihissalam, man anta ya Musa, siapakah engkau wahai Musa? Ana kalimullah, aku adalah yang bisa berbicara langsung dengan Allah di Bukit Tursina. Tapi ketika Allah bertanya kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man anta? Rasulullah ngabalarna kumaha? Ana al yatim, aku adalah anak yatim. Saudara Allah, aku bertanya kepada Ibrahim, dia menjawab Khalilullah. Bertanya kepada Nabi Musa, dia menjawab Kalimullah. Tapi engkau, aku tanya siapa? Engkau menjawab sebagai seorang anak yatim. Sungguh tawadu, rendah hati, maka kerendahan hatimu aku beri gelar engkau sebagai Habibullah, kekasih Allah. Tanpa diminta Allah akan beri. Khalilullah diberi harus meminta. Nabiullah Ibrahim alaihissalam sudah nazar. Akhirnya Nabiullah Ibrahim kan menginginkan punya putra. Dia berdoa di dalam surah As-Saffat ayat 91 itu kan. Wa qala inni dzahibun ila rabbi sayahdin. Dan kata Nabiullah Ibrahim alaihissalam, ini sesungguhnya aku dzahibun ila rabbi sayahdin, kembali kepada Tuhanku untuk mendapatkan petunjuk. Jadi lamun orang hoyong petunjuk tong ka sasaha, tapi ka saha? Ka Allah. Naon margina? Margi idza aruda syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Jikalau Allah sudah berkehendak, kun fayakun, jadi maka jadilah. Terus kumaha atuh kejadian urang? Kejadian urang sadayana, baik itu senang, susah, suka, duka, semuanya sudah ada dalam kudrat dan iradat Allah.
Makana kita harus percaya kepada rukun iman anu kagenep. Naon rukun iman anu kagenep teh? Iman kana kodo sinareng kodar papasten sae goreng eta dongkapna ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungguh urang eta teh goreng, mungguh urang eta teh awon, tapi itu adalah yang terbaik menurut Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon obatna supaya orang tiasa narima takdir Allah. Naon obatna supaya orang tiasa nampi kana papasten ti Allah. Ayat Al-Qur'an, wasbir li hukmi rabbik. Dan sabarlah engkau terhadap ketetapan, terhadap takdir daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon berarti obatna teh? Obatna teh tadi wasbir. Obatna teh nyaeta sabar. Aduh kunaon kieu, aduh kunaon kieu. Memang manusiawi, tapi jangan sampai menyalahkan Allah. Karena segala sesuatu sudah ditentukan oleh Allah. Komodi urusan pati mah Pak, ada tedamang mah syariat eta mah gitu kan. Yang namanya maut udah ketentuan. Kita harus siap-siap. Wih deui. Tadi teh dugi ka mana? Dugi ka Nabiullah Ibrahim kembali kepada Allah. Hoyong naon Nabiullah Ibrahim teh? Hoyong gaduh murang kali. Ngadoa Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli minas salihin. Rabbi wahai pangeran abdi, habli berikanlah kepadaku minas salihin keturunan yang soleh. Makana lamun hoyong gaduh putra amalkeun ieu saur pun guru mah. Lamun hoyong gaduh keturunan, hoyong gaduh murang kali, anu menikah tos lamit ajan gaduh murang kali, amalkeun wirid doa Nabiullah Ibrahim alaihissalam, Rabbi habli minas solihin. Amalkeun eta insyaallah. Diengalkeun ku Allah. Nabiullah Ibrahim geus sepuh gitu kan harita, tapi ditakdirkeun ku Allah gaduh murang kali. Ketika eta murang kali Nabiullah Ibrahim alaihissalam diterangkeun ku Al-Qur'an. Diterangkeun kumaha? Diterangkeun kumaha? Eta Nabiullah Ibrahim alaihissalam dina wengian wengi salapan teh ngimpen. Ngimpenna kumaha? Amalkan nadarmu. Laksanakeun nadar anjeun. Matak disunahkan untuk dari tanggal 8. Dari tanggal 8 Nabiullah Ibrahim teh bermimpi gitu kan. Malam tanggal 8 teh amalkan nadarmu, laksanakan nadarmu. Akhirna emut. Nadarna teh naon? Cacak-cacak lamun gaduh murang kalih pasti akan aku korbankan untuk Allah. Nah ieu teh leres gitu kan. Akhirna malam 9 Nabiullah Ibrahim ngimpen deui gitu kan. Sehingga disebutna yaumut naon? Yaumut tarwiyah. Disunahkan untuk berpuasa. Disunahkan dari tanggal 8 keneh gitu kan. 8, 9 akhirna ngimpen teh leres ya Nabiullah Ibrahim alaihissalam teh kaping 10na Nabiullah Ibrahim melaksanakan teh perintah Allah, melaksanakan nadar. Tapi eta Nabiullah Ibrahim diskusi heula sareng murang kalihna. Falamma balagha ma'ahu saya qala ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madza taro. Tuh dipanggil murang kalihna. Wahai anakku, falamma balagha ma'ahu saya, ketika usia Nabiullah Ismail meureun murang kalihna teh sudah bisa berdiri lah. Udah mun cara ieu mah sidang gitu kan. Diajak ngobrol. Wahai anakku, saenyana bapak teh wengi teh ngimpen mendapatkan perintah kanggo mencit anjeun. Kumaha ieu tanggapan hidup gitu kan. Nah, ini adalah sebuah contoh buat kita sebagai orang tua ketika sudah punya keinginan, ketika gaduh kahoyong tetap kita tidak bisa otoriter. Pada kolot yo, anak mah kudu nurut ka kolot, kumaha cek kolot gitu kan. Contoh ya Al-Quran bagaimana Nabiullah Ibrahim. Walaupun itu adalah nazar Nabiullah Ibrahim, walaupun itu adalah perintah Allah, tapi didiskusikan dulu.
kenging perintah ya ti Allah pikeun mencit anjeun kumaha pendapatna didiskusikan heula. Lamun misalkan nolak Nabiullah Ismail waktu harita berarti moal terjadi gitu kan. Tapi tadi teh akan doana orang tua, makanya orang kedah ngadoa teh kunaon? Kembali kepada doanya Nabiullah Ibrahim, Rabbi habli minas solihin. Doa Nabi Ibrahim teh ka Allah teh hoyong dipasihan keturunan, hoyong dikasuhan dzurriyyah murang kali anu soleh. Karena kesalehan, karena doanya Nabiullah Ibrahim akhirnya dipasihan murang kali anu soleh. Ketika di taros kitu teh ngawaler ya abatif almatu mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku, wahai bapakku, wahai abiku, laksanakanlah perintah Allah, insyaallah abdi bakal kalebet jalmi-jalmi anu sobar. Kuncina sobar deui gitu kan. Kenapa Nabiullah Ismail jadi sobar, jadi nurut karena perintah Allah? Karena doa orang tua. Berarti orang lamun ngadoakeun murang kali teh kedah doa anu sae. Naon margina? Margi ari sepuh mah saciduh metu sakecap nyata. Ceuk bahasa Sunda mah ulah munjung ka gunung, ulah muja ka sagara. Munjung mah kudu ka indung, muja mah kudu ka Bapak gitu. Akhirnya kumaha tanggal 10 sehingga disebut Yaumun Nahri, hari penyembelihan. Yang namanya iblis mah pasti menggoda. Ketika Nabiullah Adam alaihissalam sama Siti Hawa diturunkan ke alam dunia itu adalah karena godaan iblis. Ketika Nabiullah Ibrahim akan melaksanakan perintah Allah digoda ku iblis. Wahai Ibrahim, nah anjeun teh nyaah ka anak eta teh anak pang dipika hoyongna, eta teh anak hasil munajat ka Allah. Nah ayeuna dipencit saur Nabiullah Ibrahim, ieu adalah perintah dari Allah. Mental ye ti Nabi Ibrahim dongkap ka Siti naon? Siti Hajar istrina. Wahai Siti Hajar, itu salaki hidup rek mencit anak hidup nah tega diwaler, ini adalah perintah Allah. Mental deui dongkap ka Nabi Ismail, wahai Ismail ente terek dibawa terek dipencit nah gitu kan. Akhirnya Nabiullah Ismail ngajawab ini adalah perintah Allah sampai eta manting naon ngabaledog iblis, sehingga peristiwa Nabiullah Ismail maledog iblis menjadi salah satu rukun haji teh dalam ibadah haji nya eta jumroh ngabalang teh gitu kan. Akhirnya Nabiullah Ismail dicanak ye ku Nabiullah Ibrahim bade disembelih. Bade disembelih yo. Bade disembelihnya gitu kan. Di daerah Mina gitu kan. Akhirnya terus digolerkeun gitu kan. Terus pepeujeuh wae gitu kan. Terus pepeujeuh Nabiullah Ismail teh dina ieu lamun mungkin abi tos ieu tos dipencit, tos disembelih mangkade gitu kan. Ulah ngalebetkeun murang kali ka bumi bisi ibu engkena teh gitu kan. Ingeteun ka abdi, kade acuk abdi gitu kan di berenan seperti gitulah. Tapi dengan izin Allah. Ieu yo, naon yo? Pesokna Nabiullah Ibrahim digereselkeun ka Nabiullah Ismail tuturak. Tidak mempan. Aduh, ya teh sakali dua kali. Nah, ada tuh terak gitu kan. Akhirna eta Nabiullah Ibrahim bakat ku aneh eta peso nu sakitu seukeutna. Dianggo meulah batu hancur dina pada harita. Ditaruh si peso teh ku Nabiullah Ibrahim. Wahai peso, kunaon anjeun dipake meulah batu nu kuat ka hancur tapi pake mencit Nabiullah Ismail. Teterak. Jawaban pisau, ya Nabi Allah, ya Khalilullah, aku menurut muncara urang menurut karena perintah Allah Subhanahu wa taala. Naon cek Allah ulah dipencit eta Nabiullah Ismail alaihissalam sehingga teterak.
Akhirna kumaha pas kejadian eta dongkap saha dongkap malaikat Jibril. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar diwaler ku saha ku Nabiullah Ibrahim teh. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar eta malaikat Jibril diwaler ku Nabiullah Ibrahim. La ilaha illallah wallahu akbar. Ngadangu Nabiullah Ismail teh diwalar ku Nabiullah Ismail. Allahu akbar walillahil hamd tuh. Jadi takbir eta teh nu sok dibacakeun ku urang sadayana dina waktos Idul Fitri Idul Adha teh eta teh mangrupikeun aosan-aosan nu diaos ku malaikat Jibril anu diaos ku Nabiullah Ibrahim nu diaos ku Nabiullah Ismail alaihi salam. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar Allahu akbar walillahil hamd. Tuh. Eta Nabiullah Ibrahim berjumpa dengan malaikat Jibril alaihissalam. Bari eta malaikat Jibril teh nyandak kibas, nyandak domba anu sakitu ageungna. Ditebus digentos ka Nabiullah Ismail teh kunaon ku domba tadi. Tah, ieu domba teh mangrupikeun salah satu binatang anu bakal lebet ka surga. Taros ka para ajengan anu bakal lebet ka surga teh naon wae di antawisna? Anjing Ashabul Kahfi, untana Nabi Soleh, terus na diburuk gitu kan, terus sireum anu ngobrol sareng saha Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Terasna salah sawiasna nyaeta domba teh. Tah ieu teh domba. Tah para hadirin sadayana jamaah pengaosan, ieu domba anu dicanak ku malaikat Jibril teh mangrupikeun domba anu dikurbankeun ku putrana Nabiullah Adam alaihi salam nyaeta Habil. Nyambungnya surah Al-Maidah ayat 21 nyambung dengan surah As-Saffat ayat 95 sampai 101. Sehingga dalam ilmu tafsir, dalam Al-Itqan min Ulumil Quran karangan Syekh Jalaluddin As-Sayuti ada yang disebut dengan munasabatul ayat. Jadi kesinambungan antara ayat yang satu dengan ayat yang lain. Sinambung bersambung ayat 27 surah Al-Maidah dengan surah As-Saffat yang menerangkan tentang peristiwa kurban. Hadirin jamaah pengawasan anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah sejarah tentang kurban. Tadi sejarah pertama zaman Nabiullah Adam alaihissalam surah naon? Al-Maidah ayat 27. Kejadian pada zaman Nabiullah Ibrahim itu surah As-Saffat ayat 95 sampai 101. Kemudian pada zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam surah naon tentang kurban teh? Surah naon? Ada ayat Al-Qur'an fasalli li rabbika wanhar. Surah naon eta teh? Surat Inna Ataina. Sok bareng-bareng atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Surah naon eta teh? Surah Al-Kautsar. Jadi kudu ingat ulah cara ieu nu teu apal meureunnan gempeur jadi imam. Maca inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna poho ai maumna ingat teh kana nu maot wae inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi inna syani'aka huwal abtar eta surat 3 ayat Pak. Pasti arapal sadayana oge. Surah Al-Kautsar. Nah, fasalli li rabbika wanhar. Fasalli maka salatlah li rabbika kepada Tuhanmu wanhar dan berkurbanlah.
eta mah zaman Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah kepada kita. Itu diantawisna sakedik hadis keutamaan kurban ya. Saur Kangjeng Nabi, azimu dohayakum fa innaha ala sirati matayakum. Kudu nyaekeun anjeun, azimu perbagus oleh kalian semua, dohayakum kurban-kurban sembelihan kalian semua, fa innaha maka sesungguhnya kurban itu matayakum akan menjadi tunggangan kalian semua nanti di akhirat nanti. Hadis Kangjeng Nabi, man kana lahu sa'atun falam yudhi falyamut insya'a yahudiyan wa insya'a nasraniyan. Maka man ari sing saha jalmi anu mampu untuk berkurban tapi dia tidak berkurban, falyamut maka bakal maut, bakal mati insya'a yahudiyan, lamun henteu Yahudi pasti Nasrani. Sieun teu Pak? Sieun teu? Anu mampu gitu. Mudah-mudahannya urang sadayana dengan sejarah dan keutamaan kurban ini mempunyai motivasi buat kita semua kanggo naon? Kanggo kurban. Kurbannya kurban mendekatkan diri kepada Allah dengan sembelihan. Kurban teh naon wae Pak? Ku nog tiasa kurban teu? Ku nog tiasa teu? Ku hayam tiasa kurban teu? Ku entok tiasa henteu? Urang mah datos diaturnya diatur kunaon? Diatur oleh Al-Qur'an, hadis dan juga pendapat para ulama. Kurban mah tos ditangtoskeun, urang mah dina ibadah mah teu kudu loba tatanya Pak. Jadi dalam ibadah itu ada hal yang harus sami'na wa ata'na, mendengarkan dan melaksanakan. Tidak perlu dipertanyakan. Saur dina agama dina Islam kurban mah hiji ku unta, dua ku sapi, terus naku munding, terus naku embe, terus naku domba dengan syarat tertentu. Selain daripada itu nog hayam nu kitu teu sah dipake kurban. Berarti sah berarti kudu dikumahakeun heula, ditukeurkeun heula. Kadu hayam 20 jual heula hayamna, peserkeun kana domba kitu. Nembe janten sah. Mudah-mudahannya tiasa berkurban urang sadayana dina musim kurban nanti. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa haji. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Kesimpulanana tina pengawasan anu singkat ieu, hiji kurban itu perintah kurban sudah ada sejak zaman Nabiullah Adam alaihi salam. Kemudian dilanjutkan pada zaman Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Kemudian dilanjutkan lagi oleh syariatnya Nabiullah Muhammad dalam surah Al-Kautsar, fasalli lirabbika wanhar hiji. Anu kadua, kurban itu sudah ditentukan oleh Allah jenisna, bahkan umurna. Kita dalam agama ada yang bisa dipertanyakan, ada yang sifatnya harus sami'na wa ata'na. Tidak perlu kunaon sih kurban itu bisa kunog, kunaon sih kurban itu bisa, tidak perlu dipertanyakan, tidak penting itu gitu kan. Yang penting orang mah mendengarkan, laksanakan. Yang terakhir, yang ketiga, kurban menunjukkan ketakwaan seorang hamba Allah Subhanahu wa taala. Tidak sedikit orang yang mampu untuk kurban, uangnya di rekening banyak. Bukan hanya puluh juta, bukan hanya ratus juta, tapi sudah level miliar. Ketika hatinya tidak takwa kepada Allah, tidak punya keinginan untuk berkurban. Sama, dia jalan-jalan ke Eropa, mampu keliling Eropa, Amerika, Eropa, Asia, Turki, semua hampir tiap bulan jalan-jalan ke Eropa kemana-mana. Ke Bali mah udah biasa, tapi tidak punya hati, tidak punya ketakwaan, tidak digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah umroh dan ibadah haji. Nah ini Pak, gitu kan? Jadi bukan diukur dari mampu, bukan diukur dari uangnya banyak, tapi diukur sebagaimana ketakwaanana. Contoh teu sakedik jalmi anu sadidintena menurut lahiriah mah kitu kan, penghasilan lagi kur sabaraha, tapi ternyata
karena keinginan kurban sampai nabung 10 tahun. Karena keinginan haji nabung sampai 20 tahun nyisihkeun. Tuh ternyata ketakwaan. Bukan diukur sama banyak uang berapa. Mudah-mudahan urang sadayana sing kagolongkeun umatna Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa naon? Sing tiasa kurban, sing tiasa umroh, sing tiasa haji biqudratillah, dengan izin Allah. Ku izin Allah mah Pak. Ieu nu namanya ku izin Allah mah duit di mana nya? Ternyata aya budak soleh keur usahana maju. Pak, hayang haji, hayang umroh, hayu tuh. Pak ajengan rencangan abdi mungkin cenah bade angkat umroh. Di mana ajengan? Abdi mah eta aya nu ngaumrohkeun tuh kan. Artos mah teu gaduh tapi dengan izin Allah ternyata tiasa angkat. Kitu nya. Jadi bukan ukuran uang. Sudah berbicara takdir Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna khususnya kanggo abdi, umumna kanggo jamaah sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana sing ditetepkeun iman sinareng Islam, dihapunten sadaya dosa urang doakeun ku urang sadayana anu marampuh kurban, sing kurban dina waktosna kurban. Naon margina? Margi umur mah teu apal esuk pageto teh bakal kembali kepada Allah. Terasna urang doakeun ku urang sadayana anu nuju hajian, wargi-wargi urang, dulur-dulur urang sadayana ikhwanul muslimin sing disalamatkeun, sing dijantenkeun haji mabrur, uih ka bumina masing-masing sing disalamatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kamari wengi kamari Kementerian Agama Kanwil Provinsi Jawa Barat dugi ka tingkat desa sadayana mengadakan doa bersama mujahadah. Mujahadah naon? Doa bersama untuk keselamatan ibadah haji, wargi-wargi urang menuju ibadah haji. Sakitu anu kapihatur, mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.